Ya. Dangukeun, Mak. Ya, pami ku eta mah kumaha babacaanana tadi teh? Ayat kursi. Nya. Nya. Ku mamah mah sanes. Sanes. Naon cenah mah? Bade disanggakeun tarasi. Aduh, Gusti Agung. Nyabalna anu ajrug-ajrug gitu. Nah, lain. Ari awewe kikituan mah jauh diperkosa urang mah eueuh. Mun perkosa. Aing diperkosa ku kuntilanak. Kang Adang. Mang Adang, Mama. Teh heula. Teh heula. Teh heula. Lain dia mah asa jadi maru aing. Nomor ada satuju ka mama. Kumaha tah? Satuju. Jigana dunya akhirat moal milih deui pamajikan eta Mang Iblis. Amin. Moal. Amin. Da nong eta panggih jeung pamajikan Mang Iblis geus beak seberiji kerek ieu nu bisa nyarita. Kabeh teu bisa ngomong kok. Teu bisa. Kabeh kitu mah kieu. Ceu Inong. Can ieu mah doana. Alus Mang Adang. Naon? Mani kembang unggal poe, ngaran mama 1000 bunga atau ada kumaha. Mak satuju no mama. Amin. Puas ya lauk apus kana kobongan. Panuju aing mah. Wah, bisa keluar deui eta mah. Ceu Inong. Apan anu kapungkur mah di pasianana ge janggel. Mohon. Nu paranti ngadamel opak teh geuning. Mohon. Mata upami diteureuy teh walag-waleg gitu. Tah, gitu. Upami ieu mah kunaon cik? Ku beas beureum ieu. Nah, ade, ade, ade. Ame di sadana alus. Kumaha? Sanes. Upami eta teh sok beger pakokolot. Aduh, Ma, alhamdulillah. Mungkin nanti tanggal 23 ya kita bersilaturahmi ke sana untuk mengucapkan apa ya? Tapi doa restu. Lain ku kitu dina harewosna ieu. Kaditu ka dieu teh sapapait samana seiring sajurus seduan jeung Mang Iblis. Mang Iblis kawin ka urang Majalengka, cing Mang Iblis harewoskeun di ditu saha nu daek ka urang. Ari rarompok pekok aing kurang gede. Ceu Inong, upami di Majalengka mah aya aya eta ge naon teh katel oge di karedok. Oh, no, gitu. No. Katel teh dipencok. Oh. Ke upami Ceu Inong ka ditu sareng Kang Adang disayogikeun pencok katel. Aduh, sakumahaeun telasna tukang son. Aduh, ya sora tapi kan karuk cak ya. Ieu teh gara-gara naon adaharan kue palsu. Kue palsu naon cek Kang Adang? Raginang ti kuningannya. Nya, kue palsu anu teh. Raginang kuningannya. Nya. Leres teu? Ari ti dieuna teh hongkuana teh jerona rangining. Kue palsu. Eta kue palsu. Aduh, madang dialhamdulillahkeun unggal nabeuh di dieu. Mimiti nu laju teh tiluan. Dek geusan ayaan. Atau resep turun. Ari dek geusan pinuh marukana. Sore juga nama. Aduh, madang ieu teh acan sia teh jurig atuh. Aya mama 1000 bunga ayeuna mah. Pan laguna ge aya. Anu kumaha? Bungaku. Mun sieun nempo beungeut. Sieun sia teh sakitu loba. Lain aja nyen anak meureun atuh. Aing di dieu mah marukana dilapurkeun, Lis. Lain nyanyi ngalieu ka dieu. Lain ke cara di ieu mah nya. Ari Kang Dani. Kang Adang, tadi teh maja teh seueur anak. Sanes seueur anak. Mang Adang mah sok pirajeunan nyieun enak. Jadi tapi teu rumaos abdi mah mi HP curug pira oge. Dina naon mi HP na? Cing teh tiris mi HP curug. Naon manehna teh nah curug eueuh kukuan. Apa eta mah? Eta teh paling teh 8 bulan marubana. Nya. Stop engkau mencuri hatiku, hatiku. Stop engkau mencuri hatiku. Ulah abok ae. Bisi kerem di WC. Kema abong ahiras teu ngejat-ngejat na kuna naon. Aa ulah mancing wae. Eta beungeut mani gereng. Yo kanca ning istri gembira. Arena na mah beungeut teh ciga tunggul. Lain tunggul aing. Aing ngomong sama anak Arab. Gombong. Ampun ieu lemer lemer. Hei hei hei. Lemer. Cepil ieu. Iya supa kakabu. Goblok. Rojos kawata ka jelas eta. Nyeri. Aduh Gusti Agung. Medangmu. Ya suluh, suluh. Sok naon deui?